Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mitra kaum dangu, alhamdulillah. Urang tiasa tepang dangu deui dina acara dongeng Sunda. Mangga atuh nyangakeun dedemit Curug Sang Hyang. Ieu dongeng karangan Ki Leuksa. Sok ah mangga mitra kaparayun sadayana. Tirara dipiceun kana wadah runta. Jurut turun kaburuan terus neangan deui anu saleger keur gantina. Jalil pak pikpak sorangan. Asa jongjon da indungna keur eueuh. Sakeudeung oge geus lengkep kari perak ngalaksanakeun. Tapi kagok da beurang keneh. Jalil ngabaheuhai sorangan di tepas hareup bari ngabayangkeun naon-naon anu bakal kajadian. Gancang na carita berang kaganti ku peting gaang reang patemalan jeung baturna jangkrik rame patarik-tarik langit lenglang taya aling-aling urang lemur dungus geus ngarampih ka imahna teu aya nu wani ngulampreng di buruan jalma-jalma pada sieun lantaran geus kabejakeun loba jurig ari Jalil. Harita teh geus maneko di kamar tempat sasajen. Jimatna diwadahan dina pisin sakumaha biasana. Parupuyan geus ruhay menyan ngajentul sagede peureuh. Kakembangan nurujakan duwegan rambe jeung sajabana ngabarak di tengah kamar. Ayeuna waktuna atuh. Kok kana menyan kawas anu geus-geus metakeun kabiasaan pikeun ngondang siluman. Anu katelah kijalak roncena. Barang cacat metakeun cara-carana. Rieg-rieg rekot imahna jiga aya anu ngendageun. Hiuk diburuan kadeng sora angin meninga guru. Blik-blik di pipir sada aya anu lempang semu beurat. Kaayaan asa mata keueung jeung geueuman. Keur kitu teh anjing babaung pating cungungung. Namahan keueungna mangsa harita. Jalil maneko sila tungkul mano ngadagoan datang na kijalak roncena. Nu akhirna. Jalil. Jalil, Jalil. Ieu kaulah Jalil. Rekot. Imah meninga rekot semu beurat. Blik-blik sadanu leumpang aya deui. Jalil bungah sabab nu dionang geus datang. Jung cengkat lalaunan. Aturan biru jeung sombing. Kijalak atuh. Aya naon Jalil? Kijalak atuh. Kaula teh manggih ka susah atuh meunang ka nyeriti awewe jeung ti urang lemur. Laksanakeun ka hayang kaula cokot si Tio atuh. Cokot mojang-mojang nu boga hate goreng ka kaula atuh. Pegatan jalma-jalma anu ngarona beuting atuh. Sinabarali ka imahna atuh. Carana mah kumaha anjeun bae atuh. Prak laksanakeun atuh. Ayeuna mah dina marentahna leuwih taneus Jalil teh. Bet kawas marentah ka anak buahna. Heug Jalil. Heug. Rek dicok-crok polona ku kaula. Rek diseuseup getihna ku aing. Eta nu dipikahayang ku aing. Kijalak roncena seuri. Sorana agem dikasieuneun. Tapi Jalil mah kalah bungaheun. Asa boga gunung panangeuhan boga anelan pikeun ngahontal sakabeh cita-citana. Hiuk aya angin ngagelebug bekilila-bekili laun les teu kadenge. Jalil ngarahuh kesangna meni ngucur, tapi hatena sugema sabab boga kayakinan niatna bakal laksana. Kuniang hudang terus kaluar ti kamarna. Sia urang lembur anu boga hate goreng kaing bakal ngarasakeun akibatna
Rasakeun sia, rasakeun atuh. Cek garendengna gek diuk di tengah ima. Sila bangun tumanina. Kacaturkeun di luar. Harita teh geus aya anu ngulampreng. Ting juring kang laleumpang di jalan. Tayalian Iwati Palebe jeung Mang Rusman. Malah santa ge milu ngarona da kagiliran peuting eta. Sarerea ngaleut teu dipisah-pisah kawas peuting kamari. Jangkrik kreang patemalan jeung baturna ti kajauhan kadenge sora anjing ngagogog. Kaayaan teh mataksieun tapi Palebe jeung kanca-kancana terus ngider ngajalankeun pancen sabage rona. Bener man, rada beda yuh. Penting ieu mah asa keungnya. Tapi teu kudu sieun, alo babatur ieu lah, Palebe. Da kuring eta nyebut sieun, ngan nyebut keung wungkul. Kamana heula ayeuna, Palebe? Ngider we urang imeutan salemur dungus mah. Mengkol atuh kakaler tah. Blok Mang Adi sang karoris. Tadinya tah. Leok sarerea mengkol mapai jalan anu norobos kebon sampe. Nulu mampah teh dipiriku sora jangkrik dijajabkeun ku hiliwirna angin peuting. Nyadina kaayaan kitu ki jalak roncena. Geus kumalayang di jomantara ngider ngurilingan lemur. Ngajalankeun tugas ti Jalil. Mata na buburi lengan nitenan kahanap anabreh nenjo nu ngaleut mapai jalan. Atu mani curing hak jalak roncenak teh. Ijugening aya deui jelema aja. Sia guaing rek dihalangan. Daguan sia manusia. Cek jalak roncenak. Seot ngirorot kahanap jelek kana lemah. Kibeg. Ngagedogin awakna jelek. Ngajang elek jadi wujud manusia. Lengkap jeung papakean katut pakarang. Eta manusia teh make pakaian sing sarwa hideung. Sirahna make totopong nyoren bedog sarta make gelang bahar kawas jawara. Ngabedega megatan pijalaneun Palebe jeung kanca-kancana. Kekungsi lila gok tepung reg Palebe jeung baturna eureun. Sabab geus kaciri dihareup aya anu ngabedega, malah mah kaciri nulak cangkeng. Katurug-turug rada caang deuih da di dinya mah lenglang cahaya bentang nyaangan anu ngarona. Saha anyeun keur naon ngabedega di dinya? Palebe mariksa bari melong baladna geus taki-taki bisi nu ditanya ngamuk. Sabab saurang ge eueuh anu wawuh ka eta jalma teh. Rek naon nanya ka aing? Kuduna ge aing nu nanya kamarani. Nanaunan aleut-aleutan waya kieu. Hare es anggur mah lain bet arulin teu puguh. Jelema teh gelo sugan. Ngateu ngarti kana kewajiban warga kampung. Nu es mah nya es, tapi nu ditugaskeun ngarona mah kuduna gider. Saha nikah teh? Lah. Tanya ding. Bangsat paling ngepel be. Gilanan, ulah rusuh. Keun sira dijawab heula. Aing lain bangsat, lain rona. Tapi aing rek maksa kamarane kabeh sangkan ngampi ka imah. Ulah ngider di buruan bisi aya sanegala. Hayo mulih. Balik. Wah, kurang ajar ieu. Batur-batur, maju tewak ke sebelah eta. Cek Labe bangun gemes. Aduh jeleng-jeleng. Balad Palebe laluncatan ngepung kijalak roncenak anu ngabedega megatan jalan. Dina waktu anu singet kijalak ge dikepung wakul buaya mangap, taya lolongkrang pikeun ngejat. Sok moenya mawari, rekumaha si laing? Hiu. Bareup santa ngalat careham tapi aneh plos. Kawas nonyok haseup. Ngaplos teu keuna kana naon-naon. Tapi kijalak teu obah. Santa jadi amek semuk nonyok deui ka hareup nu diarah dada musuh. Tapi pos kawas nonyok haseup deui bae. Nonyok naon maneh, manusia? Ieu teh setan atawa juring, ha? Tuluy ajak ngomong, ayo tarajang ku sararea.
Satu, dua, tiga. Cek lebih sabrut. Kabeh nubruk kaki jalak maksud narik nangkep musuh. Tapi jauh ki jalak roncenak teka luhur. Brug. Pala bejeng batur-baturna silih tubruk silih tonyok koceak patingker. Terus malunur deui. Aya nu nyoklan gado, aya nu nungkupan panon, aya anu nyengir. Kabeh ge kabagean. Kau lama di dieu. Sorana aya tukang pala be gilek sararea Malik. Nyampak teh ki jalak geus ngabedega deui di tukang. Nyel pala be teh amek. Sarepet ngalugas bedogna atuh baturna ge nurutan cugceg kana pakarangna masing-masing. Hei batur-batur, kepung. Sileung jeung. Sarerea laluncat teh ngepung musuh nu geus siaga. Sakilat geus dikepung wakul buaya mangap. Cek hijiran mah moal bisa lolos. Tapi ki jalak tetep ayem. Kalah nyerengeh semungoa. Hehehe. Dok, maju. Sombong, rasakan sebedog aingnya. Hiu. Labe ngayunkan bedogna mending ngolepat ngalabeheng musuh. Wup. Lampeng kana genggerong. Plos. Bedog ni lepas kacirina teh. Benang musuh kasabet. Tapi aneh kalah seri. Hehehe. Nyeri. Itu nyeri. Itu nyeri. Mari anger nulak canggeng. Beheungna boro-boro sapat. Teu bared-bared acan. Dikadek teh kawas cai. Eueuh tapakan. Nenyo kaayaan kitu palebe jadi curiga. Boa-boa nu disanghareupan teh lain manusia biasa tapi samemeh nyarita. Santan arajang manten bedogna ngehiung rek narok tarang musuh. Hiu. Bek. Keuna pisan jigana teh rek bedog eureun. Hehehehe. Odar sia benang ayeuna mah euy. Sejen ge curiga. Lebih datang deui sumangetna atuh bukbek pada ngade. Ngan aneh bedog teh terus taricing. Nancep hese dicabut. Cek teteh nyuan balad palebe aya nu keuna kana taktakna, kana tarangna, kana igana, jeung kana pipina tapi mata kaget. Tekung silih lah. Aing mah di dieu dulu. Mitra. Gebeg. Sarerea ngarenyag ari ret musuhna geus aya tukang. Keureung ngabadega nulak canggeng. Lebih heran. Santa olohok. Edan. Sah gitu ya. Santa melongkanu tadi dikadek. Anabreh tangkal nangka. Kijalak mah geus nangtung deui. Teu cacel bocel bedog nu sakit lobana teh. Narapel dina tangkal kai. Na tangkal nangka. Lain lawanan urang ieu mah yeuh. Lain manusia moal euy. Jurig mah jigana mah jurig. Cek labe. Pangheulana nyebut jurig. Seret nyabut bedog. Hus kana sarangkana. Sejen pahibut nurutan. Bari jengting puringkak bulu punuk. Samemeh aya nu bagerak deui lod-lod awak ki jalak roncenak teh ngagedean. Ngajangkungan. Manika ciri pisan ngagedeanana teh. Nu akhirna ngabedega nulak cangkeng jangkungna tilu tikleun jelema biasa. Lebih tapi ka tangah hayang nenyo beungeut na. Jin, kabur woy kabur. Belecet palebe lumpat pangheulana. Manisa kalumpat lampet. Atu buriak baladna oge lalumpatan teu aya nu wani ngalawan. Sora nu siri agem geuman. Kadenge ku salelemur. Hiuk aya angin ngagerung di barung kuting cungungna sora anjing nu babaung. Atu puguh we palebe jeung baturna beuki tarik lumpatna meni ti babaranting muruk ka garduh rona. Tekung silela geges tepi blus-blus kajero ngariung dina palupu. Rame ngahegak sarerea capek tas lumpat bari jeung sieun. Santa mah tepi ka calangap kesangna ngucura.
Aduh, nabat panggihin ukiya pala bayi. Cek Mang Rusman. Ayo nama bukti. Omongan Mbah Janto teh bener gini. Uy, di lemur dungus teh ayah setan siluman. Ayah jurik nyeliwuri ayah setan mina rupa. Tapi, naon hubungan anak jeng mau tanya eha katutnya ijotnya. Cek pala be, bari ngusap kesang dina tarang na. Pasti imaya hubungan anak ngan urang cang nyaho. Kudu terus ditalung tik tah. Ngan mun kapangi ulah diganggu. Intip sing tepi ka hasil. Cek Santa. Ya bener-bener. Tak ayin nama omat ulah nurutan Mbah Janta. Najayan siun sakumah siun ge. Ulah barali ka imah yuh. Si setan anu tadi kudu kanyawan. Naharik naon pang na aya di lemur urang. Nya satuju aki ge satuju. Cek si aki ijan. Jika tu berebong bolongan ki kumaha yeuh. Petakeunana. Ah, jang aki mah kolot ge kasurung ku umur teu cukup jeung elmu na. Ah, aki mah rumah sabodo taya ka nyaho kolot ge. Kolot tok kolot dina beuheung nguning teh ya. Kis, ulah sok ngapeskeun diri sorangan ki. Najan kumaha bae oge aki teh geus kolot, tangtuna oge geus loba ngadahar uyah kahirupan. Nu hartina geus legok tapak genteng kadek. Heus hanteuna nu kolot mah bakal jero pangalamanana. Nu jero pangalamanana mah Jang Sapri. Har, Pak Sapri mah ngora keneh. Apan tukang ngali sumur manehna mah? Eh, aki mah ditanya sabener-bener kalah banyo. Nya heueuh Kang Sapri mah jero pangalamanana, ka tukang ngali. Ari aki mah luhur elmuna atuh. Nuluhur elmuna mah Mang Ihsan. Ah, bisa naon Mang Ihsan? Pagawean ukur kaleuweung. Ih, apan tukang nyadap kawung. Sore isuk katataekan geuluhur kawungna teh nu mata kasebut luhur elmuna. Teuing ge ah, ngarti kuring mah. Santa ngabalieur. Amek aki ijan, tapi bari nyerengeh meuhusan kituna teh. Heuh, Santa ulah maksakan teu ngarti. Dumal bener atuh. Ari geus kumaha atuh palebe? Geus we urang cicing ayeuna mah itung-itung reureuh heula bisi jurik ngaganggu deui ka urang. Mending cicing heula digaduh. Kitu nya kitu atuh tapi da beuteung murilit ye. Mirun seuneu we meuleum sampeu euy. Cik Rusman. Heuh, satuju. Pasampeuna mah nyabeut we ti kebon si Udi. Moal naon-naon da nu incu aki sok nya. Cik Aki Ijan satujueun aker. Palebe oge teu nyarek ukur unggeuk leos Santa ka kebon sampeu nu Mang Udi. Ari Mang Rusman ngaleos rek neangan suluh. Teu kungsi lila geus gur ngadurukan haseupna mulek ka luhur. Bari ngadagoan asak beuleum sampeu teh, palebe jeung kanca-kancana badami. Mikiran pasualan anu keur disanghareupan, tapi teu aya anu bisa mutuskeun. Sabab saurang ge teu aya nu ngarti kana elmuning siluman. Cag tuna heula anu keur aya di gardu. Kocapkeun di imah Nyi Tio. Harita teh can sarare sabab Nyi Tio keur ditalek ku indung bapana. Sabab beurang kadenge bejana yen Nyi Tio disaur ku RT. Harita teh ditanya ka sang tukangna nya dibejakeun sabalakana ku Nyi Tio teh. Puguh we indung bapana mani reuwas. Sabab geus jelas urusan jeung si Jalil mah bakal ngadatangkeun mamala nu luar biasa pusingna. Aduh, kumaha atuh mana geuning budak teh? Kitu tah. Bapak Nyi Tio bangun bingung. Sabab geus aya conto nyatana Nyi Eha jeung Nyi Ijot, pangna bisa kitu teh gara-gara patelak jeung Jalil. Ahna, make susah-susah teuing. Apana ieu da geus beres ieu mah pan. Jalil geus disaur ku RT. Anak urang salamet teu kuakieukeun bae nu geus mah geus. Teu kudu dipikiran ngan keur kahareupna memang kudu waspada. Eh, mama, para panjang sawangan ieu dengekeun. Bapak mah geus ngobrol jeung batur. Hari pikir-pikir beki kapikir, dirasa-rasa beki karasa, malah kubalarea beki kaharti. Yen mau tanya eha jeng ijo, teteh jauh jeng perkara si Jalil, etate.
Malah terjauh. Terjauh kumaha bapak nak. Sok teu ngarti ari nyarita teh. Bapak geus meunang beja anu lengkap ye. Bonyi eha, bonyi ijo teh tate samemeh mau teh kumisi aya urusan jeung si Jalil eta teh. Malah bajan tama tapi ka riributan sagala. Pan kiju mah ge pipilueun eta teh. Terus si Iding deh. Ngan RT wungkul nu teu pipilueun teh. Tah ti harita terus aya kajadian duanana maot ngadadak kapan. Ah, sok goreng sangka kitu ari taeun teh. Lain goreng sangka. Tapi ieu mah kanyataan. Beurang na tah si ributan jeung si Jalil peutingna duanana maot. Salah sangka di mana nak danya kitu. Barang adenge pamangih bapak nak kitu. Nyi Tioh mani ngarenyag sabab saknya nama manehna geges kungsi ngadenge yennya berangna tas aya urusan jeung Jalil. Eha mah ngirim enteng ka Jalil teh ari Nyi Ijot mah ngirim goreng lauk anu tutung. Mak dacek batur genyahan kitu. Be kumaha atuh. Melang teuing atuh. Inung Nyi Tioh manis sapa geus ngadenge kitu mah manehna geus yeuneun. Kacida melang na kanu jadi anak sok sieun goreng nasibna. Cara nu duaan. Ah, kahardi meureun nya. Puguh bapa ge keur bingung. Lantaran batur ge kadarinya wae kacurigaanana teh jadi si Jalil teh dianggap jelema teu hideung. Heh, betiga-jiga anu ngabogaan telu. Masyaallah. Kumaha atuh? Kieu we mana? Kitu deui ka maneh Tioh. Mohon Pak. Samemeh aya kajadian anu teu dipihareup, ayeuna mah geura beresan papakean. Urang ngungsi ka imah aki maneh. Ulah isuk ulah pake tu hayu ayeuna we sakalian. Ya hayu Pak. Da nya keueung kuring mah. Sok atuh Nyai. Bener pisan eta teh sahanteun ari di imah. Kolot mah atuh urang teh aya-aya anu mantuan nyaring. Ulah bolos trong teuing. Mitra kaum dangu, gancangna carita, Nyi Tioh jeung inung bapana harita teh beberes. Adi Nyi Tioh nu bungsu dibawa deui sanggeus tarap ti terus imit ngajug-jug ka imah akina. Dilemur eta keneh, ngan ari saimah jeung kolot mah rada reug-reug kana hate kitu. Kacaturkeun di setengahing perjalanan. Harita teh Nyi Tioh jeung inung bapana lalempang mapai pipir imah batur. Adina nu bungsu lempang ti heula dituturkeun ku indungna ditema ku Nyi Tioh, pang tukangna bapana bari ngajingjing buntelan. Di jalan teh ti seunaker nu kadenge ukur sora jangkrik jeung cari cangkas. Batur mah geus tali brasare ari nu nyaring keneh teh Iwati Rona anu ngariung di gardu. Sora dampal suku kadenge pating gareblig manakomo geus tepi ka kebon awi mah asa beuki tarik kadengena teh. Nyi Tioh gawena luak lieuk da sieun. Make ka jalan ieu bapak mah. Sieun jeung keueung. Ah, nah, da deukeut tilak kadar awi dua rungkun. Namwe da moal aya naon-naon. Mitra kaum dangu, harita teh kadenge hawar-hawar aya sora anjing nu babaung. Yuk sada angin ngagelebug. Rai bulu punuk Nyi Tioh teh muriding. Loba kasieun jeung kahariwang da puguh geus mawa kasieun ti imah kene. Tah, Pak. Sora anjing babaung. Teu bae da mineng anjing babaung mah teu kudu aneh. Tapi da mah ge asa beda rarasaan ieu teh bulu punuk ting puriding. Eh. Ulah sok dibapantes teuing atuh nam-nam bae lembang sok gancangan-gancangan. Nyi Tioh jeung inungna teu nemalan deui nya dina kaayaan kitu. Lemur dungus teh memang geur meujeuhna diincar ku Ki Jalak Roncena. Anu mancen gawe ti Jalil. Harita ge nya kitu. Sabada nyingsieunan palebe jeung baturna teh eta siluman kumalayang di Jomantara. Neangan imah Nyi Tioh. Hari-hari kita bet nenyo keur leumpang jeung kolotna. Bagja teman aing teu kudu hese neangan. Rasakeun sia, rasakeun sia dio. Mitra, Ki Jalak Roncenak seot turun ka bumi. Jelek dina tangkalame matana mureleng kanu keur leumpang.
Kijala kroncenak nelek-nelek nyitioh. Tetelah akur jeng panuduhan jalil. Nyeh kijala kroncenak seri. Seot hiber karungkun awi. Tingnya naon da dua lengena ngararad awi sababarha kali. Geus kitu kalayang hibar deui ngungkulan nyitioh. Tapi tangtue ku nyitioh mah teu kanyahoan da puguh bangsa lelemut kijala kroncenak teh. Rasakeun sia, yeuh rasakeun. Kijala kroncenak terus ngawurkeun memerang awi. Meunang ngalaan bieu, puruluk kapala bah nyitioh. Hiliwir aya angin leutik cerit-cerit sada cicil. Rasakeun ku sia manusia. Kalayang kijala kroncenak teh ka jomantara deui. Kakalayangan di awang-awang. Ngawaskeun nyitioh jeung inung bapana. Barang geus kanyahoan imah anu dijug-jugna, seot kijala kroncenak nyirorot deui. Gebur hurung ngacirim jadi gulungan seuneu. Muih luhureun suhunan imah aki nyitioh. Meunang sababaraha kuriling cilek kles ngaleungit. Kocapkeun nyitioh jeung inung bapana nu aya keneh di perjalanan. Karasa ku inung bapana nyitioh mah eueuh naon-naon. Asa biasa kawas sasari. Tapi barang geus liwat kebon sampeu, awak nyitioh beda rasa. Bet asa rumram arate ting jeletit. Aduh. Ieu mani ateuh. Aduh. Cik nyitioh bari gagaro kana beuheung jeung gado tapi bari terus leumpang. Ah, dicocoreungit meureun jamak sakitu mah. Tapi ieu kelek deui, Pak. Mani retep. Naon atuh nyadapi raku deungit mah? Tema nyitioh deui bari leumpang teh terus gagaro. Gunta-ganti kaluhur kahanap, kaluhur kahanap. Memerang awi meureun. Cik indungna bari leumpang. Nyitioh teu ngomong deui tapi terus gagaro pipindahan matak bosen. Ateuna teh mani netel jeung asa ting jeletot ting hareab panas tiris. Nya akhirna jog anyog ganu dijug-jug. Sanggeus uluk salam brai panto aya nu muka. Jol akina nyitioh alias bapana nu jadi bapa. Bapana mapageun. Bus kajarero gek dariuk di tengah ima. Minina mani colohok. Aya naon eta? Layak geus ngadon riringkeun. Gering. Henteu Nini. Hayang anyang we cenah. Temal indung nyitio. Ih, tapi beda di sasari jiga jiga aya kasusah. Nya kunya nya haon. Akina oge nanyakeun da heran atuh tara-tara di sasari bet nganyang bari jeung sagala dibawa jeung bubuntel sagala. Mitra kaum dangu, ari kaayaan peuting di lembur dungus asa beuki karasa jempling. Padahal langit mah lenglang bentang meni baranang pating karicep nambahan endahna alam. Inung bapa nyitioh harita teh sanemalan kana pertanyaan nu jadi kolotna. Asa bingung rek nerangkeun teh sok sieun teu dipercaya. Tapi kasieun jeung kahariwang geus minuhan pikiranana. Nya akhirna mah bapa nyitioh teh balaka yen rek ngadon titirah heula sabab boga kasieun dibejahkeun we satarabasna puguh we akina teh reuwaseun. Aduh, nya bener eta teh kitu euy. Nya kitu pan mata kuring teh rada keueung. Bisi budak jadi korban teluh nu mata ngahaja we ngungsi heula ka dieu ceng teh. Heus handeun ari aya kolot mah rada teger kuring teh. Kunya kajeun anu kali kitu mah teh naon-naon kitu geuda heuh. Waspada mah kudu euy, kudu. Atuh geus diterangkeun kitu mah Nini na oge teu hantem wae tatanya. Satuluyna si Nini mah beberes di kamar nyayagikeun keur sarena anak incu. Tapi bapa nyitioh usul hayang di tengah imah bae sare teh. Sor susuguh cinteh jeung cau muli dua sikat. Adina nyitioh mah ngadeluk we ngadaharan cau.
Beda jeung Nyi Tio anu hulang jentu jiga anu bingung. Seutik oge teu kabita ku cau teh sabab hatena keur bingung. Atuh sajaba ti kitu awakna beuki parna arateul hese diurusna. Kunaon atuh Nyai? Ngan gegetre teh pagawean teh meni sagala dicabak. Mak, da geuning kalah ka ngalobaan atuh teh. Kunaon nya? Buah-buah ngadupak hileud basa di kebon awi. Nyi Tio terus gagaro sakapeung kana punuk, terus kana bitis, kana cangkeng, kana dada jeung pipi. Waran ku bawang beureum nyokot bawangna nini ka itu. Bawang beureum di mana? Beak aya ge cengek. Ih, aduh panas ku cengek mah nini nulis nyunyung ai deun teh. Ku minyak kalatik we atuh nya. Moga eta mah. Weh kayunya teuing gegecet we terus. Heuh nyokot ka itu. Harita keneh Nyi Tio teh ditulungan. Awakna dibalur ku minyak keletik tapi ateuna teu daek leungit. Rasaan teh kalah kabeuki rata ka sakujur awak. Asa dibalurkeun ku minyak. Ram arateu retep asa ting jeletot. Mak. Tak kalah kacida. Aduh. Edas, naku naon atunya? Aneh teuing cik ilikan, Nyai. Cik ilikan, ilikan. Cik bapana. Nyi Tio nemongkeun tonggongna. Barang dicaangan ku damar bapana meni ngajenghok. Lantaran tonggong anakna, merekmek jiga noglauk, beureum jiga asak, pantes we ateul oge. Astagfirullahaladzim. Nyaku naon atuh iteh? Manya ku hilir teri kaki onaman. Duh, atuh. Nyeri deh, mani perih. Aduh. Nyi Tio terus gagaro mata kuatir malah beungeut nage gimpa ayeuna mah. Bibir panon tepi ka bareuh. Aki jeung ninina reuwaseun geus pugu inung bapana mah. Nyi Tio pada ngubaran, pada ngurapan, tapi anger teu aya orotna. Malah makalah kabeuki rata ateuna teh. Tungtungna hing Nyi Tio teh ceuri. Dina awahing ku aral teu kuat ku ateul jeung nyeri teu aya ka era baragadal ngalaan kabaya lung dipiceun terus gagaro bret tali kutang dipegatkeun dilaan ieu ke. Atuh inungna reuwaseun. Nyai, nanaon eta sing eling geulis ieu na bet kituan era atuh eta ulah kitu. Cek inungna rada rampangreung beung tapi Nyi Tio henteu ngadenge. Kala gegetret bari adu-aduhan diantep ateul meni retep. Ari digaro perih meni ngajeletit. Tungtungna Nyi Tio ngabangingik ceurik. Mah kumaha yeuna si Nyai bet kieu? Cek bapana bari melong ka aki Nyi Tio. Ngengengeun ulah-ulah gugup euy. Ulah gugup. Teang aki wiraga jig. Aenya keur urang teang kade mi hapiki. Mikir dua kali harita keneh bapa Nyi Tio teh dangdan. Gejlig init langsung ngajug-jug ka imah Aki Wiraga. Maksudna mah rek menta tulung ka Aki Wiraga. Tapi harita teh kijalak roncenak ngadengekeun kana sakabeh obrolan bapa Nyi Tio jeung akina. Kalayang hiber nuturkeun bapa Nyi Tio. Gimana wala teh? Kejia. Ceki jalak roncenak bari terus hiber luhureun bapa Nyi Tio anu keur lumampah. Dina hiji tempat seot turun jelek kana lemah ngabedega megatan jalan. Matana melong ka hareup reh bapa Nyi Tio keur ngagedig bangun rusuh. Manyaan rusuh raja geunjia. Gibeg. Ki jalak roncenak ngagibegeun awakna. Jeleg jadi Aki Wiraga. Pangawakanana, pakeanana, ngomongna persis jiga Aki Wiraga. Terus leumpang lalaunan mapai jalan rek mapag bapana Nyi Tio. Palebah tangkal buah gok tepung rek bapa Nyi Tio teh ngaraneg. Panona melong ka aki-aki nu jiga Aki Wiraga. Hehe, Aki. Balik ka mana, Ki? Ih, nebet nanya rek ka mana. Pani teh keur genting. Matur ngarona ngintip nu jahat.
aki gerek milu najan geus kolot ge moal eleh kudu ngora. Ari raing rek mana atuh. Wayah ki lumpang sorangan. Ari aki puguh kuring teh mangi karara petagi ngahaja pisan arek nepungan ka aki. Nuhun we tepung di dieu jigana mah geus kitu kersaning nu makawasa. Maruk. Rega aki na hayang naon. Itu pun anak udur, punten we pangalanonganeun aki. Di mana ayuna? Dibantun ka bumi pun bapa. Hayulah ki, keun we ngarona mah da seueur batur ieu. Nyayu atuh, sugan bisa ngubalan. Aki mah teu bisa naon-naon. Hayu. Teu loba catur, beral duanana miang ngajug-jug ka imah aki Nyitio. Bari leumpang teh kadenge galecok ngobrol. Bapa Nyitio teu boga curiga da nilik kana dedegan jeung Sora mah mani persis. Jog anyog kana dijug-jug langsung arungah gek dariuk di tengah imah. Aki jeung Nini Nyitio bungaheun sabab aki wiraga anu dibutuhkeunana geus aya di dinya. Moal na budak nu geuring teh. Mani aki Nyitio tah kitu geuning. Ujug-ujug ateul eta teh. Tapi ka teu daekeun make baju bakal ku teu kuat cenah. Adieu nyai ka dieu urang ngambak ku aki ka dieu. Nyitio ngadeukeutan ka aki wiraga mamalihan. Malah manukangan da ngahaja nemongkeun tonggong nu arateul. Ayeuna mah kulitna geus beureum balas digaro semuledeh. Karasana peurih jeung ateul. Tulungan atuh aki hawatos kapun anak. Geus sugan bisa cik munur deui nyai munur. Munur. Nyitio nurut manehna ngisat beuki deukeut ka kijala. Ragamang atuh dampal leungeun kijala roncena kana tonggong Nyitio. Terus diusapkeun lalawunan. Mimitina mah teu karasa naon-naon. Tapi lila-lila koceak Nyitio teh ngoceak ngalah jijeritan nyebutkeun nyeri. Bari papalengkingan beungeutna mani sapa. Sabar nyai, apan keur diubaran. Cek indungna bari melong ka Nyitio. Ari leungeun kijala roncenak nyasar deui tonggong Nyitio. Jedud heab panas. Asa nyerep kana angin lengak Nyitio teh ngalengak. Tina awahing ku nyeri amekan ge ngaradak eungap. Mani pikawatireun. Nenyo kajadian kitu inung bapana ukur ngalalamu ku omongan. Teu bisa nulungan. Nini jeung akina ge nya kitu ukur carlohok we sedengkeun kijala roncenak. Hatena mah ngagak-gak seuri. Sabab harita teh keur ngasupkeun ka sakit nu sejen kana awak Nyitio. Jaladud seak sakujur awak Nyitio asa diduru. Ngaheab panas ateu jeung perih teuleungit ditambah ku nyerina awak anu kacida bangetna. Rasaan teh getihna asa ngagolak sirah lieur asa ngubeng. Teteh nyewan geus mimiti ranyai kararoneng. Jerit Nyitio teh jejeritan bejing aduh-aduhan menta ampun. Mata kuatir tapi tonggongna terus diusapan ku kijalak. Atuh kasakitna beuki loba anu asup koceak koceak Nyitio teh kokoceakan tapi kanyuuh bari ngabangingik ceuri. Nenyo kanyataan kitu inung bapana jadi curiga ama ka aki wiraga. Sabab anakna teh lain cageur kalahna mahan parna pikawatireun. Aki, dikumahakeun anak kuring teh nah kalah ka bege parna. Kijala roncena kalah seuri sabab mahena mah teu ngubaran tapi namahan ka sakit. Gebeg sarereang ngarenyag. Opatan melong kana beungeut aki wiraga mamalihan barang ditelek-telek gebeg. Inung Nyitio ngarenyag sabab aki wiraga teh ieu mah sihungan. Huntuna rangeteng deui indung Nyitio munur bari bunceuli kaget. Bari ngoceak. Itu tingali, nah aki wiraga teh sihungan. Yeay, bapana tulungan si nyai itu tulungan. Cek indungna bari nunjuk ka aki wiraga mamalihan. Nu ditunjuk kalah ngahehe panona molotot. Masya Allah, nasari eta. Lain aki wiraga. Cek bapa Nyitio mani ngajengok. Jalak roncenak seuri.
panonang ngaburilah ka bapa Nyitio. Atunya puguh kaget sarereage. Gurudug Nyitio digusur sina jauh ti aki wiraga mamalihan. Atu cakakak aki wiraga mamalihan teh siri deui. Bari tetep sila mani anekang. Ngan beda ayeuna mah henteu semudong ko ajeg dangah malah bareng disidik-sidik. Bijil bulu tina beungeutna. Pipina pinuh mani rabok jika pipi mau. Huntu jeung sihung tambah jelas. Breng tina leungeun ge bari jil bulu tina suku jeung sakabeh kulit anu teu kabunian ku papakean. Koceak hindung Nyitio ngoceak malah bapana ge ngagorowok bakat ku sieun. Aki jeung ini teu wala kaya ukur ngadeg-deg bari ngompol bujur namurut put hitu. Jalak roncenak siri. Bari anger diuk bangun tenang. Matana bolotot ka Nyitio nu beuki parna. Ateulna boro-boro cager kalah ditambah ku kasakit sejen. Cerit-cerit Nyitio jijeritan mata kuatir inung bapana jadi kaweur. Duanana rampang rembeung sedengken aki wiraga mamalihan beuki pikasieuneun. Beungeutna ayeuna mah buluan sihung jeung huntuna rangeteng. Cag urang tuna heula. Kocapkeun palebe jeung kanca-kanca. Harita teh keur gunter ngobrol bari ngadaharan beuleum sampeu. Najan tutung lamedong kumehong oge nikmat we rarasaan teh sabab keur lapar. Barang keur nikmat kitu, kadenge sora anu jejeritan mata kuatir. Jep nu ngobrol teh jempe malah santam hampir kabuhulan. Sabab rek neureuy manggih kareuwas. Aye, sareun diminta tulung. Sahanya, tah, dengekeun tah suara ningnong tah. Cageur, pohara mitra hanya akal. Kabujeng nengnong, dinten ayeuna cekap dugi ka dieu heula, hapunten samudaya kalepatan, insyaallah enjing teu pangdangu deui. Dina carita Dedemit Curug Sang Hyang karangan Ki Leuksa didongengkeun deui ku Manggala. Nuhun kana pangrojongna. Insyaallah enjing teu pangdangu deui. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cai.